بسم الله الرحمن الرحيم. أحبك إجلالا وما بك قدرة علي ولكن ملء عيني حبيبها Asikau laka anjen kapatri najero ati ngagungkeun kula ka anjen asli tina sanubari ngan teu bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ye awak sakujur bingah nante ka ukur kur bisa malingkeun hate sadar diri jeung malire abdi masa ukur istri nu henteu gaduh pangarti tapi deras ngahujanan cai so cangar celakan rasa hayang berhubungan tebih tina kenyataan ngaliputan hatiku laminuhan daya fikirna mun anjen apal cintana moal bisa ngabalesna saat cinta menghadiri melukis indah di hati anjen selalu ku nanti anjen selalu ku sukai awal tina perkenalan tos karaos berbentenan anjen bede jeng nulian anjen menarik perasaan indah jika dilukiskan pertemuan mengesankan sakit jika dilupakan terlalu indah dikenang rasa ngan sakurna dada tewasa nembong kenana sabab diri mahrum asa taya arti kerdirina lain diri henteu mampu megatkeun ia belenggu tapi apalah dayaku anjeunna pun tengah dangu kacatur sosok idaman loba mau jangan deketan bekililah ya perasaan karasa nangarootan dipikir asa temungkin abdi anu sangat ingin sedeng anjen sangat dingin lir alif lam jeng tanwin maksud ati meluk gunung tedaya tangan tewasa kahayang jadi merenung anjena lila pekana tisaprak waktos ayana adili ren ngarep kena cinta anu dipendemna karasa nage percuma ngan angerna jero dada mung aya nami anjena atusugan kulilana anjen bi
jasana, du Gusti nu maha asih, paparin abdi kekasih, nuku abdi dipiasi, sareng anjeuna ge ngasih.